Lebar. Lebar. Digelan usia. Eta kenang sakitu ngeunaheun. Eta kenang sakitu beberebetanana jeung geunaheun. Kunaon teu diigelan? Lebar teuing. Iraha? Eta bieu. Nu maot teh saha? Aduh. Eueuh nu maot. Saha? Nu dagang mah loba. Naon atuh? Mitoha maneh? Goblok sia mah. Bonge buat deuing. Naon panyawatnya? Nyada eueuh nu maot sia teh? Hah? Eueuh nu maot. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Sakula warga? Eueuh nu maot, goblok. Eueuh nu toba. Eueuh nu maot. Eta teh akibat banjir. Eta teh kaituna panyakit DBD. Waduh. Naon DBD itu teh? DBD teh daerah Bandung. Dengan ini kami mengucapkan terima kasih. DBD daerah Bandung banjir. Jadi sarerea teteh maranaot. Eueuh nu maot. Uluh umur anu 3 taun oge. Coba itu. Ya anceulina setan bolot. Luar biasa atuh. Kuhal sakitu di mana-mana kulawarga menang musibah teh bejaan. Bejaan, kewajiban. Sabab kawajiban hirup manulung kanu butuh nalang kanu susah. Kamu deui ya jeng baraya. Jeng tetangga. Siapa pahit sama manis sabab ya jeng satanggung jawab. Eueuh nu maot. Eh kamu tiluan. Beureun tahlil oge kudu tilu balikan teh. Nepi ka nyaan budegna teh naker. Hish. Tileuleutik. Ulalala ora. Tayeuh jelema loba nu ngahina mah da aing jujur mah sanajan loba nu ngahina urang teh senang we. Perih aing mah hirup teh. Boga ku boga rezeki meuli radio. Weuteuh eta radio. Nah, da teu disada atuh. Siana budak anjing. Weuteuh dewi alo. Weuteuh anyar meuli naga. Muli HP ter da teu ngomong. Teu disada. Heueuh sia nu teu ngadenge. Weuteuh. Weuteuh suratna ge anyar. TV gambarna we ngumpul eueuh soraan. Heueuh sia budak. Weuteuh. Jing sia teh. Bingung ngomong. Keukeuh we weuteuh. Eta pernah di toko. Kaharareup. Gara romong atuh meuli jalan rempling kieu euy. Naon ieu teh opo ngarumpul tapi sepi. Iseun ah. Naon ieu teh? Ongko rek tadarusan. Tapi nasara repi mangga kulan Gusti. Aya pikeur saeun naon kulan Gusti. Jadi teu katambahan deui teh nu maot teh. Teuing sia. Katambahan dua. Teuing. Teuing do katambahan dua. Hanya kaanya hirup di dunya ieu duh. Mun loba nu garering. Loba nu garering jelema teuing. Ogo di dunya tuh kalau bagi ini. Geuleuh teh ka situ tuh aing aya ngadagor. Naker pisan budegna teh. Heeh. Naon di maneh? Geuleuh aing ka sia. Nini maneh deui maot? Astagfirullahaladzim.
Aduh ngomong aing. Ulah di. Naon eta? Ulah di aminan. Aya keneh nini aing mah goblok. Oh, liver. Nah, piraanan kudu kututut. Jeuh nya si Haji. Kudu kuhajiran. Kuhajiran. Belut tutut. Ngan omat ngalah tututna ulah dikepung. Komo disumpit. Da karinya kotan tutut mah tuh. Tong dikepung karunya. Tong direuwas rag-rag ke jantungna. Komo diketepelan montok. Komo nitah brimob. Ngalah tutut. Hayang seuri engko aing cucu ka si ieu cucu. Are sabenerna kieu ye. Sajumlah dulur-dulur anu sa ilmu baraya anu sa nasib jeung akang ayeuna sakumaha anu geus dicaritakeun kumararane persediaan teh geus ipis urang lengkahkeun suku init kana mumungang kana gawir jeung sajabana sakur anu sok dipake ngaliwat jelema komo lamun aya jelema rindu ku harta eta hartina pimilikeun urang sararea. Naon deui da puguh urang mah tinu kitu usahana. Tong mikiran doraka dulu. Padaha hate mah geus mung gigituan ya, hate mah geus mungkir teteh mah. Ngan ieu lapar ieu aduh leuhung ari aing mah bisa keneh puasa. Eta anak aing sadua-dua. Da kudu barang hakan meureunna teteh budak teh. Nya pasti aya. Biar gawe geus hese. Kerja sempit. Kudu naon anu dipigawe ku aing? Sakitu ayo. Budak kata urang. Teangan jama anu loba harta. Lamun init ka kampung nu ngaliwat mawa rejeki gede hartina eta. Yakin geus milik urang sanarea. Teu dipikeun hartina eta jelema modar. Ngarti sampean? Ya. Insyaallah. Mudah-mudahan kapayuna abdi tiasa meuli radio anu disada. Eta keukeuh we. Geus sia ngomong teh ka mana karep wae. Weuteuh. Wat suratna ge aya kulan Gusti. Anyar. Warareuteuh kabeh oge. Iya. Jeung anehna. Anehna hirup abdi teh asa kabina-bina teuing. Asa dibedakeun jeung nu sejen. Abdi eta hitut satekar kebekna da teu usoraan. Sangkilang peureus kana bool teh. Si anjing, si anjing ampun geus. Katorekan itu tarik-tarik teuing. Ai bauna mah aya eta oge. Ngana eta hitut meningkat polos. Polos teu disada. Usoraan. Mabuk. Kitu geus geus. Babukeun. Ya, ari si budegna nya naker. Naker si eta mah nyaan. Naon? Maneh budegna naker. Weuteuh. Nyaan. Disebutkeun weuteuh. Kayak Gusti ai BLT abdi mah da kabagian teh 100.000. Aya aing sabaraha? Ajing gini eta sia kadenge. Eta kadenge. Eta kadenge kana duit mah. Si orang hayang dipikarunya mulanya ngomong ditu tadi. Nya, ai galaga tukang tipu. Rupa-rupa. Udah anjing geus beuki tai atuh hese. Di salabeting pagelaran Jawi Karaton Nagara Dwarawati. Duh, ieu inggih. Sang Nalendra Prabu Batara Kresna. Ngahaturanan linggih Raden Gatot Kaca Satria Melajang Tengah ti Amarta. Awuh tokoh masyarakat Astra Jingadawala putra Naki Semar Badranaya Sami aya di salapeting karaton wontening puseur dayeuh Meralaya ya hige ngandika kawedaling lisan Sang Nalendra mekaten pangandikanipun yelada. Nilai-nilai juangna kolot urang baheula. Benang ku penjajah teh ditararawan, dibarui, diobag, disiksa. Jelegur merdeka kaluar tina obag teh jadi weh pamimpin anu bener-bener jadi suri tauladanana. Bener didasi. Da bedana sareng ayeuna teh sakedik leuwih. Bedana kumaha jeung ayeuna?
Ayo kapungkur mah dibui heula. Ayo nama jadi pejabat heula. Tului dibui. Dibui. Aya nu kitu sanes aya syukur. Eta teh kriteria-kriteria kapamimpinanana can apaleun. Di antarana pot. Di antawisna teh sieun sidik, tableg, amana. Make patonah atuh. Ulah wae ka patonah mah keur urusan heula jeung KPK. Keneh heula anan antep teh mah. Nah soal naon dagang daging keur meuli daging. Aya nu dijual daging paeh, anu dibeli daging hirup. Geus. Ta eta euy bedana pilkada jeung pilkab teh. Naon euy pilkada? Aya pilkab mah di mana poho sok jadi. Aya pilkada di mana jadi sok poho. Oh ta eta. Sautak saeutik. Tepira beda sakti. Ingalana gede. Mata kloba kejahatan-kejahatan anu disebut white color crime. Naon teteh? Kejahatan-kejahatan yang dilaksanakan oleh manusia-manusia yang berkerah putih. Oh, eta teh hartosna teh. Jahatna nataku. Aya alatna pulpen digitek-gitek. Sakali ngagitekeun pulpen duit negara, duit rakyat pindah kana rekening pribadi. Amuing. Teu ngaku ning ditanya teh, sok lamun aing korupsi saperak gantung aing di Monas. Tek ramo cen ngajakeun teh. Aing janji mah hampang nya kan. Heeh. Lain teu sieun teteh mah kaning dipayuneun pejabat lu bungkul teh. Kumaha lamun ditewak? Ta eta. Mungpeung lindeuk aing tewak. Leung ditewak mah eta dipaehan akad teh heuk diduruk. Diduruk. Eh, gampang aing mah diduruk mah nyeun deui we ka loba. Masih kada loba basiah mah. Ya ulah aing ngomong, naon dasarna newak teh? Da kudu aya bukti. Mun nya aya ditewak gara-gara ngomong. Mun kitu aing mangaruhan teu hade. Da ieu mah kanyataan sabab eta mah alami na aing sebut alami teh kumaha bapa tani melak peuteuy teh jeung hileutna. Di mana geus peuteuyan eta hileut teh ujug-ujug aya di jero peuteuy. Aing hileut peuteuy teu beukieun daun teh. Dan teh ge boga hileutna. Jadi di tiap-tiap organisasi teh aya wae hileutna. Aya oknumna, aya oknum pejabat, aya oknum polisi. Aya oknum polisi. Oh, motor bodong ditewakan, tebus deui. Bikeun deui, tewak deui, tebus deui, bikeun deui. Dipulang antingkeun. Oh, dipulang antingkeun. Kumaha lamun aya nu kasinggung? Lah, tong boro kasinggung nepi ka TBC lain urusan aing. Beres, bener. Pira ngomongnya, Kang. Geuning buktina mah aya kahayang meminta deui ka rakyat. Aing butuh mah geuning. Pikir ku sieun aya nu salah kudu diantep. Bener. Hakeun bae da aya hakna aya nu hakna newak. Wah, ya. Mah make uah. Ayeuna mah tukang newak ditewak, geuning tukang ngahukum dihukum, tukang mariksa dipariksa. Mah nya aya Mahkamah Konstitusi ditewak gampang geus ya. Pikir geus ya. Kalah dadah geuning teh. Mahkamah nu paling luhur teh. Ieu teh di kayuneun Gusti Batara. Ta aing mah resep ngomong jeung nu ngarti teh. Mending jeung nu ngarti. Kitu-kitu nyalurkeun. Mun jeung nu bodo tanya sok ngompor kokompodan. Nyalurkeun euy ka. Bot. Lah. Mawur mere isarah punten punten Gusti, punten abdi teh ieu teh tetahan hate. Cenah da hate mah da puguh hate dipangpalerkeun ge hese. Teu tiasa direm abdi teh. Lamun di pasian amplop berarti payun ngera. Jempe. Jempe. Atong sok kitu nyong ah. Ninga kaayaan alam kiwari. Hareng heng ku dedengean pajejet ku dedeleuan. Eta nu dicaritakeun ku si Cepot Bieter ria kanyataan. Realita, bukti. Bade teu kitu kumaha da media cetak, media elektronik, janina YouTube. Aduh apa teh YouTube Kang? YouTube kitu. Janina internet. Internet. Apa internet? Apa nu sok ditumis? Kuy Arnet tamatu. Arnet mah bintang film Arnold tamatu. Diregetin. Ini tuh Gusti Batara nyerenge. Katawis diri. Pot, lah.
kaula teh sono obrolan maneh kampung gitu. Ya, bisi maneh teh apa kaula teh digedekeun teh di kampung baheula teh. Waktu lahir teh kaula disumputkeun di kampung. Tah. Urang sokot hakikat yen manusia teh hirupna dijajah. Ku nafsu-nafsu iblis. Anu matak ngagubrakeun kana jurang katunggaraan. Tadi dia mata kurunyungna agama teh. Pikeun nengtremkeun hate beh dituna tengtrem nagara jeung bangsa. Tapi katingalna mah agama-agama pasti hate terus. Nu mawi pot rinik-rinik ulik harti cing harti ngawincik diri. Lamun nyaah kana raga cing apa dasar agama. Ari agama teh keur nengtremkeun hate manusia. Ai hartina agama anti riweuh cinta damai. Jadi setiap-tiap agama datang kakacauan kudu lolos. Setiap agama datang kejahatan kudu disingkahkeun. Setiap agama datang korupsi kudu dibasmi. Tapi kunaon ari agama datang tiba heula nu korupsi beuki meuweuh? Karena salah agama, tapi salah jelema. Lir ibarat jukut dibikeun ka rumah jalu, jukut dibikeun doma teu dek nyatu. Sabab domana babaduga yang kebikal. Doma yang meuli daging. Oh, dat tuliskeun kitu teh. Ayang nyaho. Ya teu. Dabenak ayeuna mah teu apaleun kana basa Sunda. Matak teu nyaah kana budayana. Back to basic teh kembali ka semula. Eta teh. Sabab kasohorna nagara teh lain tina militer, lain tina teknologi, tapi tina budaya. Sabab martabat hiji bangsa bisa diukur tina budayana. Mun budaya geus awut-awutan bakal rusak bangsana. Ya. Sedangkan budaya teh nu aya patula patalina sareng peradaban laris kitu agad bener poso ulah hayu kudu ngartos sakitu matak resep aing mah ngomong jeung warti teh pusahan ka dalam muningal kana sawatawis katerangan mah yen ieu rusakna dunya teh boh di daratan di lautan teh ku leungeun-leungeunna jelema ku polah-polah jalmi nu mawi omeanana ge ku jelema deui da ucing teh bisaeun sagalak-galakna maung nu dihakan ngan ukur sama daging. Can aya hiji kajadian maung atrok-atrokan ka kampung-kampung neangan leunca dek ngaredok. Bayangkeun ku sia monyong. Jelema nu sarakah. Tapi jelema nu sarakah jadi leuh. Jelema mah daging dihakan. Buah-buahan beak. Dangdaunan diremus. Lauk pauk dileg-leg. Buah-buahan beak. Komo bakakak mah. Malah beh dituna mah minyak aspal diuriup. Bener, leutik semen. Nu matak pancuran teh loba nu menet teu nepi ka rayatna mah da eta loba nu menet di luhurna. Ah geus susah aya ngomong kumaha aing. Heeh, urang mah ukur bati emna we Kang. Ngan bati emwe nu leutik mah heuh. Heeh, karasa. Tong mancing-mancing emosi. Tong mikiran batur. Iqra kitab baka, baca kitab nu aya di awak akal sorangan. Nu aya dina diri. Sabab naon datang ka dunya sorangan, balik sorangan keur pribadi. Tapi kapan aing boga negara? Kapan aing rakyat? Sabab rakyat aya hak pikeun mengemukakan pendapat. Heeh. Pan kadaulatan. Pan kadaulatan teh sapinuhna di tangan rakyat, heeh. Agak leres kitu, bener. Tuh, dikeukeun bisa. Benah dina laman tercantum. Pangna ku kaula disalukan teh. Malah eta nurani anu asli teh eta. Anu kurunjungna tina galeuh-galih nu weuning. Teu make implik-implik. Sabab anu dicaritakeun teh nu nya. Tah, ai Gusti Batara bade ngatina naker. Oh, moal geulgeulan. Ieu IQ-na tinggi. Masih acara sia idiot. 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 Naon idiot teh? Tuh nya. Anu sok dikenyot orok. Dot. Itu sama di jauh idiot. Loba kakurangan. Eta ngeunah nu teu weh bisi nepi ka inya ngerakeun teu ngaranana dicawat eta punten dua ieu teu naon eta suanten suanten nepi ka handaruan kan handaruan halim hayang nyaho salawatanana we tah itu teh Kang aya cageur mah da kitu kan naon mun agan hayang nguping salawatan ada yang salawatan. Wah tengah gelendung sholatullah. Bayangan ini tekan di jawa. Apa ya
kunci anjurannya kan. Kadu lain-lain. Salipu. Tawadan. Di luar siapa ini? Cibit, cibit betengna deh. Jung kasep, bisa erena ieu kaharenghengan dunya. Tarekahna teh lintang ti Astra Jingga. Dipuncit meureun astagfirullahaladzim. Ulah sa omong-omongna. Sia di bedel peujit teh kuaing. Sok ulah amin ngomong teh. Nyaho aing keur tegang pangna aing ngocoblak teh tadi teh micen tegang. Bisa ketegangan. Mang paler keun tegang mata aing. Sidik keur keur galau manehna teh, Bos. Kana hayang. Ningal kaayaan ayeuna geus krisis kepercayaan. Pikeun ngahinarkeun ieu kajadian. Bar hasil panalitian. Yen ieu teh anu kudu maju ka hareup teh Astra Jingga. Alah alah alah. Allah. Dola dola. Hei kieu teh aing geus hayang ngising ieu. Aya mesin dideuk kitu. Aya solokan dina na. Haeuh. Boboa dola. Bisa nyaon. Lagi geumpeur sakola genteu. Karek dipeunci teh. Tapi rido aing mah. Kana dijigjieunan. Rido aing mah asa dunya aman teh aing dipeunci teh naon. Ngan sameme aing dipeunci aing teh munci teh sia. Eta di jigjeunan wae. Hileudan sia ka aing ngomong teh. Aya panana kitu kan. Hayu nempo cengkat berang bong. Ah. Salindi we urang teh heuh. Urang nuluykeun karep. Heuh. Karunya anu neangan dewekeun antep ah. Lek lompat ka mana sia? Daguan sia potong nikah. Juragan Bima dulu. Sok lek jemput ka mana? Bade ka luar negeri. Dek nurutan gayus. Moal kan mangaling ya kan. Wong edan binatang. Mah kapi hatur bulan. Elah, suku aing dijejek deui. Urang sia, urang. Elah. Semah kapi hatur kan. Tenyo aing. Saya juragan Bima sih. Bener si anu nyokot layang jamu sekali musada. Cuhun leh. Bener. Cuhun. Di mana ena? Aya. Di titah usaha. Anu maksud abdi we berat. Ngarana nyokot teu bebeja naon? Eta juragan. Maling edan. Alah, cukang irung diketrek deui. Urang. Mangga tenang-tenang geus da moal lompat ayeuna mah mangga teh. Gening agak
waktu itu di dia ai. Udang sia. Lebih kat sampelak abus ka karaton bari tengah puting. Edan. Saya juragan Gatot Kaca selaku naon lola lurah Tamtama Nagara selaku stabilisator nagara purah naki serangan ti luar nagara jeung ti jero nagara. Ti luar nagara musuh nu bade ngajajah nagara, ti jero nagara makar anu rek ngarubuhkeun pemerintahan anu paranto sah. Eta musuh kaula. Mohon. Bener layang jamus kalmusada disokot. Mohon. Lamun nyokot layang jamus kalmusada eta teh lambang kagungan nagara. Nganu harti maneh hayang geus saling hareupan jeung Gatot Kaca salaku lurah Tamtama Nagara. Khawatir ningali kitu madang. Dan. Naon maksud dijuanana? Modar siap. Nah, ada mau lompat tapi mau itu dia makan isik saja. Tiuk sih. Puntingnya tukar penggeran. Yuk. Duh. Edan. Sahas sih. Goblok majus ya. Kaget kun nirahan ningali, kaget kun nirahan ningali, ningali. Bima Gatot Kaca kaget ningali kalakuan Astra Jingga di tenggelan. Teu ieuh cecel bonsel salirana. Muat sia diteungeulan. Pantes pulang paling beureun geus boga elmu. Pangaruh tina kakuatanana. Jadi bangsat sia. Digana eta mangaruh. Hey, lu lu lu. Lah ojabi nunutan lah. Nepi ka pika geuleuhanana naker. Anu nyokot layang jamus kalimusada ti karaton saha? Saha nyokot? Ngomong. Abdi lah. Kita tadi ge pan abdi. Jeung saha sia nyokotna? Abdi we sorangan. Dititah ku Bapak sia? Henteu. Aya komplotan? Henteu. Dititah ku batur? Henteu. Naon maksudna? Ah pribadi we abdi nyokot. Nangtang sia kaing. Eta teh pusaka lambang kagungan nagara belegung. Ngaganggu eta nganung harti nangtang ka lurah Tamtama Nagara. Ngerti sambil goblok sia mana kitu ge sia teh nang tangkai mana pusaka anu dicokot ieu aya ye nejo ka dengar is moa bikeun moa dipaehan sia kuy butuh ku umur butuh ku katerangan butuh ku nyawa. Aduh si eta. Geus majeuhna. Aing teh Arya, aing lurah Tamtama. Na memangna hak asasi kuring sarwa manusia teh diukur ku tungtung sapatu anyeun kitu. Ai dina ieu lambang kagungan nagara tungtungna naon? Keadilan. Apan keur sarerea lain?
menyegerakan unggul. Ayeuna nasib kuring leutik rek kumaha? Ayeuna leutik salah digunyang ganjing. Ayeuna didinya salah rek diantep kitu. Apaan adil teh geus rarea? Rarea cu ah. Nyaan lamun kitu mah sia yang modar. Wani kaing. Henteu. Sieun. Henteu. Ya anti podaran paing sia pindah edan manuju sia keun heula we atuh kapanasaran da dinya nyarita na ge abdi moal katarima sabab naon sabab aka agan nuju aya hahalang nuju aya hijab nyata amek woi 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 Udangnya udang. Iu. Mendem. Kalau hurui. Eta awak. Kawas kares jadi buntang banting deh. Duh, kaduka kumaha tuh dia. Gableng ilmu naon sia? Henteu, teu gaduh ilmu. Tong boro ilmu ieu ge diri sasampiran, awak sasampayan, umur ukur gagaduhan. Teu ngabogaan naon-naon. Gening kuat. Taros geuning kana kagungan kuat. Naha abdi make kuatnya? Gede sia. Lah, gede. Tak banting dening gelang Sandra Kirana. Remak sia. Mangga sia. Woi. Ayo. Modar. Teu acan. Waduh. Luar biasa si Cepot. Woi. Modar. Teu acan. Banting ku gelang Sandra Kirana orang mampu. Aku tak jotos dening pansanaka. Orang dene mobrol lambungan ini. Mah enggak sih. Deleng. Ayo deleng ya naon. Tenyo. Deleng ke tenyo. Iya. Ayo di abdi mah. Pinang ke deleng ke pinang deleng. Tapi kangga lonjeng gitu sih dok, si Cepot. Woi, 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 modar. Tuh acan. Kuat, kuat, kuat ya. Pintar. Kabeh ilmu teu mati pakarang teu teurak. Lain aja dong wae. Aing sakirih puh da ponaran. Ngambek ka anakna. Singkil sebut. Kan singkil. Maksudna?
naon jeblok. Cue kau nak karap umur teh. Urang Usik jeung Gatot Kaca. Ada eleh hayang ngagelut mah abdi ku Agan. Agan mah dilatih teras ari abdi teu. Rumaos abdi bakal eleh dina soal Usik mah. Ngan abdi kaget. Kaget naon? Agan teh keamanan. Iya. Yeah. Keamanan negara. Iya. Yeah. Nah, keamanan ngajak ribut. Beri jeung teu saimbang nah make ngajak ribut ka abdi naon maksudna? Mana kitu ge nantang sia ka aing. Ukuran nafsu jeung mah. Buktikeun sia hayangnya boga ilmu naon. Oh kitu? Ya, sok atuh. Hayang keukeuh mah. Abdi teh aja lamun daekan. Hayang ngajak ribut sok cenah naon. Bade diserang atau napi nampi serangan? Naon? Agan bade nyerang ka abdi atau napi bade nampi serangan? Bade nampi cenah bade. Bade diserang atau napi bade tuang? Serang ai. Lah serang. Tae. Hei yo. Otong ada wasia. Alah karek digebrak sakit kitu ge. Alah, punten kan? Ya. Punten heula. Hei. Woi, woi. Tuh, udah Usik mah eleh abdi cukup ge. Woi, ya sap. Woi. Ah, oh, woi. Woi. Woi, woi. Oke da eleh abdi. Tapi teu naonnya. Luar biasa. Terlatih si Aden mah. Luar angka. Kabeh ajian pancabraja teu mati. Braja Musti, Braja Kalpalamatan dan Tausesa. Cobian ku Braja Roromeheun. Ya ngahinana teh. Cikan siap buka ilmu naon hanya anu leuwih ti eta henteu teu gaduh ilmu abdi mah polos polos teu naon kumaha nanyakeun leuwih mah buktikeun hayang nyaho naonana nya pangna kitu teh boga kawani naon coba oh kitu iya yeah. Nya urang taros kene kana kagungan kagungan naon kagungan Agan kagungan abdi da eta eta kene ngan manusia silo mudah agan ningali si cepot eh padahal lamun ningali kasang tukangna rekep deng-deng papak sarua sadayana tunggal makhlukna utek tongo walang taga ropeti gogodongan sadayana oge jajadian anjeuna. Agan abdi, abdi agan. Agan jeung abdi anjeunna keneh. Nya ditunggalkeun we dina la ilaha illallah. Jadi eta-eta keneh barangna mah. Agan boga rasa gagah. Pangaruh tina boga Braja Musti, Braja Kalpalamatan, Denta Wisesa, sapta pangurung Bajigiring Tapak Nenggala. Tata abdi mah bade ngabantuna eta we. Naon? Gening Gatot Kaca anu disebut gagah teh neungeulna teh mah ke Braja Musti. Braja Wikalpa Lamatan Denta Wisesa ai asli ngateungeulan Gatot Kaca naon?
geuning ngandelkeun batur. Aslina ieu mah. Naon aslina teu gableg naon-naon rokrak sarua jeung aing. Sarua we geus. Prah we geuningna kan. Leuleus ya. Allah. Tah aslina Gatot Kaca teh eta. Teu daya teu upaya rokrak maneh teh. Aduh ampun sepot leuleus ieu. Asa jadi kapuh kaibunan kapas kahujanan. Tuang heula atuh. Tong heureuy leuleus eta sepot. Ieu awak asa eueuh tulangan. Kitos atuh ku beusi. Pancen Gatot Kaca teh tulang beusi awak wajah jeung sajabana urat kawat. Mana buktina? Urat karet nah, di aku. Teu aya naon-naon agan dipayuneun anjeunna mah agan ieu lambang kagungan nagara geus aya kecap ketuhanan hartina anjeun teh kudu nyaho bagbagan kapangeranan ha geuning anjeun pangajaran radi nu kitu teh can jadi ahlina bener pangaruksak ka nagara teh ceuk katerangan lamun nitah kudu ka ahlina lamun nitah lain ka lain ahli tunggu karuksakanana. Paingan awut-awutan nagara teh lain ahli sia teh ning. Aduh ampun sepot. Ampun ka saha? Leuleus kaula. Beyesia. Gogoleran di dinya teh digebuk teu naon. Dikumaha sia? Palain nyobian. Dikumaha? Leuleus. Allah. Bayangkeun jelema jangkung gede ti beubeut. Meuni ngampul aing. Aduh. Bot. Lah, leuleus aing. Nya. Lalungse kabeh. Aing ngalala duit terus-terusan atuh. Ampun, bot. Leuleus aing. Kumaha? Pantes dik nyokot layang jamu sekali musada da geuning boga ilmu kieu. Eta silo keneh atuh. Ulah musyrik da lain kuring nu boga. Ieu teh bi kudratillah, bi iradatillah, bi idnillah, bi fadlillah, bi aunillah, bi fardotillah, bi hikmatillah, bi mujizatillah, bi aunillah wa bi rahmatika ya arhamar rahimin. Kuring teh ngabogaan naon-naon nyebut leuleus teh lain rencana kuring tapi ujug-ujug pok kuring oge kaget teu nyaho. Nya saolah teu sadar. Aya naon ieu teh? Jadi bingung kaula oge. Nah atuh bae bingung mah make ngabingung-bingung maneh. Ngaron dikukut atuh ari harorea mah bingung. Ulang ukut ka bingung mending ukut hayam gitu. Bebas keneh. Cincing aing-aing mah sadar aing. Ngan syarat anu mutlak eta teh lain dek dipibana. Lain. Lain dek dijual. Lain. Dicekel we ku kuring. Keur natar mararane. Supaya maneh teh jejeg ancek dina ngajalankeun kawajiban teh istiqomah ulah ungut kalinduan ulah gedag kanginan nyerak deleg hukum nu sabenerna. Ulah nepi ka hukum dijual meulikeun kana duit. Seluruh ruksak ieu kahanapna ieu bener wae radet kaula menta cageur we eta mah cageur ulah salah alamat aya nu kagungan cageur saha Allah tah kayana we penta ulah salah penta nun Allah kaula nyuhunkeun cageur tong cocorowokan da alamat teu budeg. Apan percaya yen Allah teh maha dina sagalana bujeng hingga kana lengkah wujudna manusia kana utekna ati uningaeun ku jorojoyna oge geus uningaeun sabab naon sabab kabeh ieu nu di dunya teh alat deteksi anjeunna urang moal leupas dina paningali anjeunna ngaliwatan rokib jeung atid eta cing yakin atuh Bim
Ulah ragu-ragu. Ulah setengah-setengah. Apan ulah dimang-mangan deui teh kitab teh dituduh. Tah kitab anu aya di awak anjeun, Iqra kitabaka ka pabenafsika. Walah. Sok, ku jorojoy hate. Ai syaratna. Bersihkeun hate. Ulah aya dengki ka kuring, ulah aya ngewa, ulah kaget. Keun da anjeunna keneh teteh. Pancek dina kasucianana. Pageuhan eta qad aplaha man tajakaha. Ha dirinya domirna kana hate. Bagja pisan keur jelema anu geus nyucikeun hatena. Percaya? Dijampe teh ku kuring. Henteu geuna eta. Saha eta? Luar biasa. Nya teh kudu ceceuleuweungan. Ieu mah hayang kapake teh ceceuleuweungan make pangeras ongko. Gadengan batur kumaha lamun batur anu nyeri huntu? Kudu make rasa, make rasa, make rasa. Aingnya mah rek sunah Rasul. Biasakeun jeung. Percaya aing lamun kitu carana, moal ngayakeun tindakan naon-naon. Sabab eta caritaan teh kungsi kadenge ku aing waktu aing pangih jeung diri aing di tengah laut di lalampahan Bima Suci. Tengening poho deui. Tuluykeun poho. Aing teh balik. Hiji ta. Atu anu geus nyaho itung-itung ingetan. Nucanya nyaho atu sugane nyerep. Kunaon ye masih kana ngaringkuk? Cita tadi dina hate ge angere kaula menta teu dijabah. Da kotor. Lain teu acan. Satelit dipecelengkeun ka luhur cenah ngamonitor. Tina satelit laporan kana radar, tina radar bejakeun ka unga imah ngan di unga imah kudu aya antena. Kitu. Tapi lamun TV na masih kene geger jedan atawa sireuman, ta eta hartina teh cuaca na nuju awon. Eta cuaca hate anjeun kade ulah aya kaget, ulah aya bingung, wani jeung sieun tong dituturkeun. Sok bersihkeun, poloskeun, eueuh naon-naon, anging anjeunna wungkul sagarupa oge. Allah. Ya. Ayeuna menta ayeuna dijabah. Morgan Samaru kumaha nya kan? Tapi loba anu menta teu dijabah. Oh, mode HP. HP kumaha? Laras. De HP nya. Aya eta mah tihangna geus di jejeg-jejegkeun geus di panteng naon tangtung-tangtungkeun. Geus di adegkeun. Naon tower? Di mana tower geus ditangtungkeun tuluy urang hubungan ka mana wae oge teu kudu make jeung jauh leumpang cukup we ku halo ka eta salat teh akimu salat adegkeun salat saeungeusna diadegkeun pek ngadua kunaon cenah aya salat dikeureuyeuh aya doa teu dijabah kunaon cenah aya tower geus ngajanteng aya HP teu nyambung keneh boa teu dicas. Baterai na benang aplikasi na nyaeta nah cenah aya salat dikeureuyeuh da eta meureun taradaek dicas taradaek silaturahim jeung alam silaturahim jeung gaib gaibul gaib rijalul gaib heh cenah eta tower ditangtukeun teu nyambung teu nyambung keneh wae ieu HP teh meureun eta teh teu eueuh pulsaan. Nah, cenah aya salat dikeureuyeuh aya doa teu dijabah wae meureun tara zakat sia teh. Hah? Ye. Tara sedekah. Tara. Cing atuh ku basa-basa, ku budi anu marahmai ulah baketuh teh hareupeun batur teh. Error teh teh. Aduh. Kahartos. Luar biasa, bot. Nya eueuh naon-naon berjamusti teh dipayuneun anjeunna mah diri sasampiran awak sasampayan umur ukur gagaduhan Gatot Kaca teh geuning ngagunakeun berjamusti berjikal palamatan denta wisesa ai aslina mah geuning bieu ngagoler tah dina ieu lambang kaagungan nagara aya ketuhanan nu maha esa cing nepi ka perbah dinya bangsa urang. Amin. Ha?
wa nahnu aqrubu ilaihi min habli warid, urat beuheung jeung beuheungna masih kena aya antara, tapi urang jeung anjeunna geus eueuh antarana deui. Kunaon ku anjeun diluli-luli? Kunaon ku anjeun diantep? Kunaon ku anjeun dipangpalerkeun? Da eta urusanana ka dunya terus. Pangkat anu diudag-udag terus, padahal pangarti nu jadi ciri kagagahan anu rongkah ka pangkatan anu dipiwegah eta kabeh helas eueuh paedahna tanpa hirup dibarengan ku kaimanan jeung katakwaan kana kawasa. Mikir taot. Waduh. Naha aing make baju krean takusuma? Ai hartina krean takusumah teh nyaeta di mana hujan teu kahujanan, di mana panas teu kapanasan, tah hakekatna mah anjeun ulah kaduruk wae hate teh. Kapanasan ngagolak, kahujanan baseuh. Ulah cing mulus anjeun. Ya naruku ni barda wa salaman ala Ibrahim. Hei, tiis yeuna jeun kasalametan keur Ibrahim, ayeuna mah keur Gatotkaca keur Cepot. Ieu mah panasan geureuhan teu kaopan teu payaan dumeh jadi panglima tertinggi nagara. Lah kitu. Salah ngagunakeun wewenang teh kitu teh. Cing lempengkeun jeung wewenang anjeun kumaha tetepkeun nyerak deleg keur kapentingan nagara jeung bangsa sakitu ngan hiji-hijina. Nuhun Cepot. Ih, sawang suhuna. Lamun bangsa urang geus kitu geus kieu kabeh. Apan ieu layang jamu sekali musada? Kunaon teu dipikiran? Aya kemanusiaan yang adil dan beradab. Mana manusia teh? Ieu dadana teh mah. Ieu irungna. Panona culikna ai manusana? Allah. Tete gaib manusia tetot. Nu mata kateranganna namun manusia geus nyaho ka dirina bakal nyaho ka Gustina. Di mana manusia geus nyaho ka Gustina bakal boga rasa bodoh hirupna. Lain bodoh teu bisa maca jeung nulis tapi teu umaku. Teu sombong. Nikmat kami nu mana nu rek dibarohongkeun ku mararaneh dina surat Ar-Rahman sababaraha kali. Waduh. Luar biasa. Teraskeun maha guru. Aing disebut maha guru. Iya. Heuh. Kuring di aku guru. Dek ngagugu ka guru mah. Bade. Bisi suudon dina hate, pikeun ngaleungitkeun suudon dina hate, jig cokot si Cepot anak Semar pangihkeun jeung aing. Apan salira? Dewek Cepot sarua. Tapi aya Cepot anak Semar bawa ka dieu manehna keur riweuh hateuna. Sabab dituduh ku unga jelema pajar Cepot maling padahal aing nu malingna mah. Kumatak pangihkeun jeung aing, abeh manehna genahkeun hatena. Tah, jadi ngayakeun tindakan teh kudu kaitu ngeunah ka dieu ngeunah. Nah, aya Cepot di ditu. Aya. Aye. Sarua Cepot. Teu kaharti. Teu kaharti sia teh lalakon acan geusan. Kagigra. Mata kula sumogol hirup teh. Tamatkeun dina sagala rupa gerejig init. Abeh ieu lalakon teh tamat. Lain tamat lalakon awungku eta lalakon maneh ti mimiti lahir pi ka pae teh kudu nyaho. Abeh nyaho pangbalikan sabab hakikatna manusia balik ka anjeunna lakot jitu muna puroda ngaliginjing teu sanak teu keluarga teu mang teu alo teu selenang-selenang acan diboehan ge kudu hirup. Gatotkaca panglima yeah. Di mana maot yeah. Sok dagangkeun bangkena ka unga pasar bangke Gatotkaca aya nu meuli moal hargaan mana jeung bangke teri waduh tong waduh-waduh ini
Waduh, waduh, itu tadi. Ya, kahongkeun. Ya, tadi mana geus hong. Ungeuk. Numatak cek urang hinung mah hong awilaheng. Pangih hartina jeung jati dirina. Ulah seudon ka agama batur dasarua. Panonan ceulian. Ngan beda ngaran. Promios mah guru init. Sepot jeung dawalana bisi rek sakula warga bawa ka ditenda naon. Dua gan. Naon? Pangbalikeun padudan. Heeh, atuh deui karunya. Bangsa urang nepi ka kitu. Ditatar, ditatar majelema teh ngeunaan lambang kagungan. Ieu tah ditatar teh di luhur heula yeuh. Supaya manehna nyaho ka dirina. Nyaah ka nagarana, nyaah ka bangsana. Iya. Ngahijikeun heula konsep kitu. Heeh. Daraya teh atuh heterogen pamadeganana teh rupa-rupa. Lumatak dihijikeun teh di dieu ditunggalkeun teh. Nya. Kitu cik ayu ge. Palang siang deuleujang. Di madina mayunanana Gusti Batara. Malum si eta masok jeung heureuy. Yakin bakal ngerakeunana deuleu ujang. Ingis kurisi lempan ku kaayaan deuleujang. Maklum gaul di kampung salilana. Sieun kababawa deuleu mah kaning itu teh di karatona deuleujang. Oh nyeta ai ka anak cucu kanu gede nya ku gedena kanu leutikna ku leutikna. Ya teu aya dunya kinasihan wae. Teu aya dunya kunas kinasihan kanu pinter nya ku pinterna sanajan kanu bodo ge nya ku bodona. Karaos teteu wa kulan. Ai deukeut loba pipaseaeun ai jauh inget wae. Ingat. Dah cangkok. Heuh meureun inung bapa dewek oge baheula kitu we ka dewek. Daya bentena wa muga-muga Gusti pun biang pun bapa deh eta anu parantos aya di alam barjah ditempatkeun di tempat anu nikmat munggu Allah nepi amin amin wa rumasa meureun nyusahkeun dek baheula keur budak teh cu tangtos ngarungsingkeun wa sabab naon sabab Gusti moal dek ngahampura ka eta jalma lamun eta jalma tanpa ridho hampura inung bapa ya atuh kan tenan nu mata kade me hape ka ari laing ka inung ka bapa komo lamun inung aya keneh bapa aya keneh ya hormat wa sabab didinya deuleu dina dampa sampeanana sawarga teh jang sumuhun teu lewat wa barokah teh didinya oh murukan ridho Allah ridho Allah teh aya didinya usung kantenan kantenan wa ari pantesna teh si Cepot teh deui leuh naon wa teh terlibat naon we bisipat terlibat dagang narkoba anu mawi eta nepi ka leuh eta nepi ka melang teh jang nepi ka hariwang teh wa ulah nya agama teh cu. Leres. Yen anu bakal nyenangkeun ka kolot teh hiji. Naon dua? Anak anu soleh. Soleh. Katenan. Kaduana atuh ilmu nu diamalkeun. Ta eta ilmu nu diamalkeun. Katiluna nya eta harta nu disedekah jariahkeun ujang. Sumuhun teu fatwa. Eta teh didikan ti pangeran ujang. Leres. Yen supaya urang mulang deui ka alam asalna teh sarana teh kudu kitu. Oh kitu sumuhun wa. Coba lamun ayeuna anak ngaringkuk di pangbuyan, di pangberokan alatan narkoba atawa ngabunuh. Leres. Uluh. Hate inung bapa moal teu ngagolak panas ujang. Ngageter wa leres eta. Ujang. Eh eta saha? Syah. Eta sorang. Ya dewek, ya. Eta sorang. Bapak. Loh, naon? Bapak itu.
Semua kopi hancur, Pak. Heuk, syukur yang, syukur yang, syukur yang. Nuhun pisan geuning teh bokap. Ngahaturkeun semah baktos ka hunyuk panjenengan, ieu ti Monik ieu. Heuk, syukur yang. Nuhun Buya. Ya siapa tepang sareng abdi? Kumaha jang? Sakumaha anu parantos diuningakeun ka bapa? Abdi sadaya cenah mios. Heeh. Kenging panyaur ti juragan Gatot Kaca ngadugikeun syarat cenah abdi di haturanan linggih ku Gusti Batara. Heeh. Kumaha jang? Kumaha ceung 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 ceung. Cing, kumaha bejana ceung ceung. Dewek teh mawa kapanasaran ingis kuri sirepan ku kaayaan jang. Mawi Pak abdi teh keung ieu. Keung kumaha jang? Syukur panjalma anu ngartos, anu ngarti, anu pinter. Pinter. Heeh. Abdi teh dipiwarang nyangakeun serat. Kak. Kahiyang Otipati Jagatnata Batara Guru Raja Triloka teh apa? Wah. Sedengkeun pan aya na di sawarga, sedengkeun bisa na jelema abus ka sawarga teh jelema anu geus bisa ngajalankeun rel kamanusiaanana. Allah eta. Nah, atuh gancang narima sia teh. Ye, dipaksa. Paksa keukeuh. Dipaksana karena diburuhan. Si jeger henteu. Isin atuh abdi paralunteuing, Pak. Ngisinkeun ka bapa aya abdi kudu menta buruh mah. Jadi sini teh kekeh teh kindit bade mios we abdi teh. Eta tanggung jawab. Apan ditanggung jawab pang nak kitu ge meureun. Heuleuh, jang. Sanajan sararea tanggung jawab da tetep aya di sahanapeun Otipati deuleuh. Tuh, da wala ceuk aing ogé nya. Di jalan mah pangluhurna eta mah. Cik, kan nempo suratna. Geura, hey hey hey. Hey. Nah, nah. Amanat. Kumaha amanat? Kahiji, kahiji ulah dibaca. Kadua, ulah leupas dina leungeun dewek. Heeh. Eta geuning. Da ieu mah ka leungeun bapa. Saruha keneh. Teu bapa. Ah moal, Pak. Amanat. Naon teh? Ieu syarat moal diwikeun ka saha-saha. Aing teh kolot. Heeh, apa ieu ge budak? Piraku ka kolot teh ieu. Hayu sia eta ngomong aya asa ngaliwat dina otak diomong. Teh. Heeh. Anu ngaliwat dirontok sia teh mah. Heeh. Cikan, yeh, tong sok kitu panyilakakeun anak. Amanat. Nyaan teu bapa ka abdi. Sok bapa bieu sing ati-ati. Sanajan di kumaha diolok ku bapa moal diwikeun, bapa maksa. Abdi mah kajen kumaha? Wah, bilang gelut. Lamun kitu geus teu percaya sia ka aing. Yeh, Pak. Amanat. Tong sok kitu, Pak. Disapa sia ka aing. Pak, ampun, Pak. Sing karunya we. Ampun, Pak. Dengekeun panyapa aing, pa ulah pa. Sing salamet sia. Teu geuning. Penuhun atuh aya kitu mah. Juga tara kecapkeun goreng. Iya kajujuran. Alah lain disapa dijongakeun meureun. Heeh. Oh syukur yang alus, alus. Jujur bener. Alus pengkuh sakitu. Hartina ilaing teh kaamanatan teh kitu jang. Cing sagolek pangkek sacangreut pageuh. Nya kudu ceuk nya, na lain kudu ceuk lainna. Ta eta meureun aspirasi rakyat teh nyapa. Heeh. Tapi dituhun Pak. Cing jadi suri tauladan dina kajujuran anana. Hayu si lain ulah. Abdi ge jajap ka itu. Heeh, cing jajap. Ieu mah nyuhunkeun sajabina ti doa teh. Dukunganana ti bapa. Kasalametan. Naon jang? Naon e abdi bilih aya bancang pakewu nyuhunkeun berkat doa sanajan ayeuna diaping ku juragan Gatot Kaca uninga pangitan bapa oge naon di luhur langit aya meteor langit
di luhur langit. Aya langit meureun sia teh eta. Teh meteor teh kudu disebutkeun teh pasti. Heeh. Teh pasti aya di luhur langit. Di luhur langit teh aya langit bisi aya di jalan anu Gatot Kaca teu mampu ngalawanna. Macam-macam. Tah kumaha ti bapa? Da doa bapa mah sok dijabah. Jabah. Dah, mari di palong tadi ke sana. Ieu dewek dek ngadudut buuk. Dah, hiji. Hiji we pa hiji we. Hiji tong lobat teh. Dah. Ta ieu gayem ku silaing atawa tunda bisa gigirin huntu. Disalapkeun. Lamun aya bancang pakewuh di jalan, inget teh ka dewek, berarti inget kana buuk anu keur di. Nya. Keur disalapkeun. Hari abdi. Ah, sia mah baso we nu gede. Ai kebatur mah. Atawa sirik mah ti kotok. Hayang salamet sorangan. Ieu teh, Pak. Sok salapkeun dina gugusi, sok. Lagu gusi anapun letak apa nuhuntu lagi kan hiji anapun letak oh eh tadi nanggu gusi sila yang salapun walaupun katelag halus namun huru buuk sakit itu mau huru siate wah dah gini sok simpage salamat sila ayo sida wala murem deka itu syarua. Sidawala mah tiup ku silaing. Tah ku ditiupna ge aya pangaruhan lebak ka tepa ka sidawala. Oh, eta. Cokot mah siatna, sing percaya anu penting. Aya hodaman. Aya ka dina jaman kieu masih keneh percaya kana kitu. Eh, ti kolot. Setengah-setengah euy. Pikti-pikti. Kudu puguh dasarna percaya teh. Ka percaya we da ti kolot. Barokahna we ti kolot. Manya aya bapa nyilakakeun anak. Tah eta kayakinan teu teh. Oh kanyaahna we meureun tingali mah oh eta maksud aing oge. Kapercayaan. Iya. Kade di mana geus nepi ka luhur sia. Adat ulah disaruakeun jeung di lembur. Itu teh deuleu raja di raja. Raja nu ngarajaan raja, ratu nu ngaratuan ratu. Disebut sopan santun ramah tamah DPDP hanap asor tawado pake luyu jeung budaya di urang. Ha? Bangsa urang teh budayana beradab lain biadab kade. Beradab gerajik deh kamana-mana ge salamet sia teh cing bisa tumpah-tumpah pindah cai pindah tampian adaptasi karena hartina kudu bisa beradaptasi. Saya nuhun bapak. Salam bakti saya kamu ada mau abdi tias mau tiasa kayak itu pangitan ditepikan ku dewek. Dah. Nuhun. Mugia bapak atau sarang ma ditinggalkan ku abdi hapunten tiasa ngalak mengalakkan julu mengalakkan cai. Kena departasi si wakilkan kasih gareng. Oh. Atau abah bapak cingawet jodoh. Kitu pabisa maksudna apa bapa teh jeung ma nya geus ngawet pan geus ngajodo teh ulah salah harti bapa geus ditang si eta mah lamun di tak gental ngaco kitu lamun di ladenan teh omo aya iblis ngabejaan mah teh lah naon dewek teh unggal lengkah teu leuh jadi lamunane. Tanda tanya we na hate. Ai jelema model aing kieu. Heueuh bakal ka sorang nincak sawarga. Bayangkeun ku sia. Ieu teh dewek teh asa percaya jeung asa hanaang. Heueuh. Kumaha tuh? Da ulah silih hayang amplop. Apo bohe? Iya. Sok
pangdaguhkeun pertanyaan ti dewek. Naon? Heula mah nok jeung hayam. Halus tekan. Yang heula nok atuh, ai nok di mana bijina? Di hayam. Berarti heula hayam sia teh. Heeh, bener heula hayam. Ai hayam di mana? Tina nok. Cing, heula mana nok jeung hayam? Pa heula-heula cenah mah. Emang nak nok jeung hayam teh balap goblok sia teh. Dan nok wae sukuan teh. Yo, heula mana nok jeung hayam? Aisyah teu mikir hirup teh. Ai barang nak nok di dieu aya eueuh. Eueuh, ai hayam, eueuh. Ai mah nanyakeun hayam jeung nok heula mana? Taluk ah. Dengekeun aing ngomong, heula mana nok jeung hayam? Heula nok kitu. Heula nok tah kitu. Kan diomongkeun ku aing teh heula nok. Hayam nang nok. Geura sok ayeuna. Heula mana hayam jeung nok? Heula hayam. Heeh, tah kitu. Heula mana nok jeung hayam? Heula nok. Heeh, kitu. Eta kudu mikir, kudu kreatif, teh. Tapi da pina teuing. Ngalawan teh. Pogo-pogo teuing. Ayeuna nanyakeun heula mana jeung nok hayam. Heula nok keneh. Aduh, kitu nih doa lah, weh. Lainnya kena hati lo bandu mimilu, tanya. Kang Eta, pagoda deh. Alah. Taksing kuat. Alah, hayu atua, hayu. Dek pupujuh, weh, kadeh dina jaman kiwari. Bakalui harengheng cing waspada, yeh. Dina waktu-waktu ayeuna urang jadi bangsa teu kaopan teu payaan, kagetrik seutik breng, kagores seutik breng, pangwangunan anu geus aya ge diruksak. Cing, musyawarah mupakat teh hayang nyaho budayakeun. Hah? Ayeuna teh jaman kasurupan jelema teh. Kunaon nya kan nya? Jelema aya aturan barudak SMP cing gererebeg. Aya aturan pagawe pabrik kasurupan kabeh. Meureun hayang naek gaji teh. Hmm. Hayang naek gaji kana subjurit. Heeh, tah sagala rupa ge cing saimbang, batur kasurupan ku jurig atuh urang kasurupan ku rahmat pitulung Allah. Cing surup di mana urang kasurupan teh dina pagawean bakal surup. Boh ngomongna, tekadna, ucapna, lempah teh surupe, da kasurupan, ku rahmat pitulung Allah. Tuh. Aimi eling wanya maulud nabi urang. Cing kasurupan ku ilmu Allah, bi kudrotillah, bi irodatillah. Da urang mah wujud pos, urang mah. Pos. Urang mah minang kasemahan, wujud teh kasemahan ku lapar. Kasemahan ku hayang, kasemahan ku umum, ku hanaang, ku tunuh, ku butuh, can bulah dituna kasemahan ku gaib-gaib. Loba pan, anu nepikeun beja, kudu kieu, hirup teh kudu kitu. Grepek, kudu dek tapakur hirup mah. Tapakur sakali bari berhasil pan sarua jeung ibadah 60 tahun teh. Hayu berhasil membenarkan. Batur mah keur ngising tapakur. Tapakur kumaha? Tapakurna. Nempo keuyeup nyieun liang ngunyalan taneuh. Nyieun ku beusi doser. Pan leuwih ti 60 tahun mangpaatna bisa nyieun jalan. Nya ngarata-ratakeun taneuh teh nurutan tina keuyeup. Tetep nu ngalalakon mah anjeunna wungkul. Mikiran papatong jadi kapal betul. Mikiran papatong jadi kapal. Hayu uring pelebut dalil we terus. Nyeun seeng ge teu becus. Tegableg ka kenyos. Mikiran tinggi jadi kereta api betul. Mikiran makhluk titinggi teh anu suku namang rebu-rebu. Jadi kereta api. Mikiran roti jadi bemo. Benar eta teh ngomong teh salah, mikiran roti tuluy nyeun roti duitna pake meuli bemo. Bisa. Hayang dewek mah nyambung wae atuh. Eta akang teh
kita eh syaraya agama tercing nyerap ia mah dipihelaan urang numelaan agama salah tetatu urang cing salamet dibelaan ku agama agama teh nyalametkeun tetetidunya nepi ka da urang mah objekna nya lamun urang dibelaan ku agama tah hirup teh bakal guna keur kapentingan nagara bangsa hirupna beragama dabongan hirupna beragama tuh anti riwe cinta da ayo mah hirup beragama gara-gara papasyaan digugulukeun ongko cinta damai sabab naon ai nafsu mah dangaranna ge nafsu gunung oge hayang ngalegleg sidik itu barang teh wujud teh sensitif teuas kene hulu doma grepek silai tengar tu tihang listrik beung munur heula sateker kebek jebet da moal teu jengker bener tapakuraneun teh doma teh si horeng dina eta doma oge aya tanda-tanda kaagungan Allah tuh kitu 6000 660 genep ayat hampir 835 ayat anu tungtungna mun maneh mikir mah atawa untuk orang-orang yang berpikir tuh nah ai urang aya aturan kadewek aya nu tatanya cing cenah mang cepot abdi teh hirup teh poekeun-poekeun teuing bari tengah poe teh ngomong kitu teh si horeng meureunan apan penerang teh dina wujud teh agama panur teh Allahu nurun Allah nu kagungan cahaya cahaya kahirupan cahaya rupa-rupa cahaya kahuripan kahirupan atuh naha jelema beutna abdi teh poekeun-poekeun teh jadi teh nya pantas ai ku kitu teh mah da teu mikir teh akibat poek pikir naon beda na jeung nu lolong nu lolong onaman sok daekan usaha nah ai nu beunta nu poek nu lolong onaman daek-daek ka sapi nu lolong ti kampung laleumpang duaan mapai-mapai jalan satapak ngajug-jug ka hiji lemur teu karasa capena da pugu aing numpak ojek luak atuh teu pan kitu lih kitu tah nya bener kan bener nu lolong duaan pa iring-iring e kieu rek ka kota maksudna mah rek usaha bener rek capi nu lolong di hareup mawa iteuk kitu tah nu lolong nu tukang nguntang kana tak-tak nu hareup maklum jalan ti kampung rungkaring ka dina gawir aya tangka kalapa pandang ka kalapa mah sok conong kita tetap pelengkung pelteng pan aya nu beunta mah leumpang teh kitu dengdek ka malibir da ka deuleu nu lolong mah lempeng we kita betuk sirahna teh kana tangka kalapa aduh cenah euy cek nu lolong nu tukang teh naon cenah euy ngabletuk sirah aing ti dagor cenah euy cing neuleu atuh sia cenah atuh goblok kapan aing teh lolong jadi sarua jeung sia kana naon cenah euy ti dagor teh teuing cenah dicabakan teh oh tangka kalapa nyaho ti mana cenah sia tangka kalapa pan aing mah kungsi beunta baheula masih ada cara sia cara tiba-tiba di mimpi lahir ayo ngebang raca cacingan ayo siapa bang bungun lagi cara dulu cara kaluhur ayah kelapaan goblok apaan ayo teh lolong ada pasti cara tangka kelapa yang gede kia meloba kelapa na mau telebut cing atau cara naik aja hayang nginum dewek kanaang tempoan heula cenah teu kusia ka teu bisa nembogana apa aing teh lolong ai heueuh
nulolong ngecoblake duaan. Sok atuh cenah kumane tungguan di handap, ulah handap penting tangka kalapa bisi katinggal. Rada mundur cenah saeutik. Berak kadiuk kekeun ngadaguan meureun. Aya nu saurang jotreke nulolong teh, angseron, angseron teu nyaho tangka kalapa teh urut kabentar guludu. Pandugul eueuh naon-naon. Barang ngangseron kitu eueuh naon-naon koleang. Muka handap. Aing marukana nu lolong nu handap nu nungguan marukana nu murang teh kalapa. Tah, geus we hiji euy. Ugu baturna nu ngelepek teh. Meureun bakating ku nyeri mah rag-rag di luhur ngiihan maneh. Aye cekiina teh ngucur ta ka handap kana lahuna nu nungguan. Heeh. Aye ceuk nu lolong nu handap tadi. Wah, pupus oi. Lebar cenah euy ah. Suruput geus kenyot. Wah, anjing geus kolot di makana panas asin. Pupus ciki ieu urang nyai. Aduh, ampun. Tah, nu matak lamun lolong ku agama, mun eueuh agamaan dina diri hirup teh bakal nete semplek nincak semplak. Kitu salah kieu lah. Tuh nu matak ka kiai kajengan teh ulah ngajarauhan deui deukeutan. Eta teh nu mawa obor. Ya milu kacaangan ku urang ka kiai ka ajengan. Ayeuna mah da geus loba. Jadi pangna aya wayang golek teh baheula kulantaran eueuh kiai, eueuh ajengan. Kumaha ye carana nyebarkeun agama Islam? Itu sejarahna teh. Aya we nu dagang kitab Ramayana Mahabharata. Tah, ieu urang pake alat cenah ieu. Dina jaman animisme, dinamisme teh baheula. Anu nyembahna kana patung, aya kayu gede disembah, aya batu kajentu disembah. Jadi nyembahna teh hong awi laheng awi gene pitalieun. Kada teu nyaho jajampeanana nu kitu meuning. Sabet hong we ning. Nya baheula para wali teh cenah hayang mati maneh jajampeanana. Hoyong sok genti ku ieu tah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Sok apalkeun nepi ka syahadat. Tuh teu karasaeun padahal nyebarkeun agama Islam. Nya cenah ta'ud, cenah bismillah, cenah syahadat. Nepi ka ayeuna aya keneh teh jelema teh. Peledug pan meuleum meunyan. Nyangakeun ieu ka emah anu tah digenti we ku kiai teh tah genti cenah jajampeanana ku ieu lumetak geuning ayeuna aya urang Islam nu rek melak pare can mangih menyan mah can taud kumaha lamun geus pangih jeung menyan beuleumkeun a'udzubillahi minasyaitonirrajim tuh apa eta teh menyan teh batu loncatan supaya jelema bisa taud bisa bismillah nya ayeuna mana geus nyarahun dek melak pare eueuh menyan ah cebe karita udna we jeung bismillah cenah aya menyan ulah dilegleg beuleumkeun nya dalain gorengan menyan dalain gorengan beuleumeun nya cenah da eta menyan teh geuning bau jurig ceuk nu ngewa aya da selera jelema mah beda-beda syakur anu ka ame resep ka ameuna eta selera nya boh kana rasa boh kana irung boh kana panempo cenah teu resep lalajo wayang heuh selera teu naon gampang da moal maksa balik ge nya atuh nutunuh meureun oge atuh teresep mah selera tama atuh kitu cik aing oge lumatak cing waspada permana tinggal sidik tableg amanah patonah teh pake
warisan teteh euy ti leluhur urang ti Rasul. Ya. Tang. Ya. Tang. Barunya aki-aki geura jeung napas narek beak deui. Na kumaha ari aki-aki? Hayu adan geuning karunya. Aduh, aya leuwih naning adan teh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah. Napas mun aya euy. Napas ponok mun. La ilaha illallah. Allah. Mun urang mah ku budak ora atuhnya weh khawatir. Bala wargi. Subuh ning karunya. Geragugah. Geragugah pala wargi, gerak kepala syar. Hoho mun jeung euy. Kacai, gerak abdas kurama. Geragugah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Waktos ayeuna parantos nangtoskeun jam itu si goblok geus aya nu maok deui wae. Jam dingdingna aya nu maok. Aye ngareret eueuh. Barang ngareret meureun ngala jam dingding eueuh. Ayeuna parantos nangtoskeun jam itu si goblok geus aya nu maok. Aye dipaok teh ku injuna deui. Sadar mun dibere rokok ti beurang sebungkus. Komo bisa eta mah aki-aki? Naon kah aki-aki? Rek pada neungeulan deuleus sa kampung. Na maok naon euy akang? Lain maok atuh dengekeun heula. Mana mah kitu teungeulan teu. Yeung maok geus teh. Oh bisi barang paok. Meureun geus salat asar teh meureun tunuh. Oh tunuh. Duh geus sare. Hay eling-eling geus poek. Padahal poek teh pihujaneun. Angkeup bre. Yo jetrek we kana pangeras suara adan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Barang ngareret meureun kana jam dingding kana setengah lima. Atuh puguh anu paruasa babara locor nu nginum anu wah ngahuapkeun kue. Meureun ngareret kana jam dingding setengah ruas manehna oge. Da ieu mah keur latihan. Panjaya ada latihan ye. Aduh ampun. Lindingan ka era teu teh. Heeh. Aduh ampun karunya nya ka euy. Heeh. Nah, tekang bati raki-aki. Pada ngudang-ngudang teh mereng pada ngegebugan. Matak aya panggih jeung masjid teh kitu ya ngabiri gidig. Trauma meureun ka uma. Hayu di imah sorangan ngini ye euy. Yang seorang masak-masak sendiri teh dina lagu mah teh. Masak sendiri mah dina lagu. Heeh. Sangu geus haneut aya kolak pangirim tetangga. Setengah genep lalajo Asep Show. Asep Show teteh geusan Asep Show buka. Geusan Asep Show adan tuh dibuka. Kieu we aya TV hitam putih. Hitam putih. Bari teu meunang digedean. Heeh. Teu meunang digedean ini. Jeung geger jedan. Eta keur nying hareupan meja kitu teh ngadep bari lalajo TV, ngadaguan jam genep jok kerelek ke HS. Lain beuki HS teh si akhirnya. Eta bobolak tunuh aya wae. Hay eling-eling adan keur tungtungna. Ubah teu teh. La ilaha illallah. Koreja atuh mun teh. Joko kocok we. Nyokot cai Allahumma laka syumtu gitu teh ning barang rekrut diinum dina TV teh aya aksara deui selamat menunaikan salat subuh. Ora aing teh buka henteu sahur henteu tapi kuat puasa nu kuat nepi ka jam 11 maot mek ka tina mah salatri alah karunya aing khawatir kaki-kaki mun aya keneh dibere. Nu karunya mah tukang bandrek deuh. Nah, awake karunya ka tukang bandrek, akang teh batik beunghar tukang bandrek jeung akang. Dek dipaehan ku ieu ku masinis. Nah, awake dipaehan. Masinis supir kereta api. Naon dosana?
apa nai tukang bandrek teh identik pan tukang bandrek mah geuning kulub jauh kulub sampe geuningnya sampe bener meureun beak meureun ieu bandrek tinggal gegedohna wungkul aduh tinggal gegedohna jauh gugulutukan geuning aya opat siki kulub sampe we suuk ka opat balik ai imahna teh ngaliwatan rea memeh nepi ka imah meureun ngumahan heula gelas da susukan daya cai herang kabarasih heula ai dielapna teh kulawon beureum ya pan ai masinis mah supir kereta api lamun aya nu ngebut ngebut lawon beureum sok eureun eta teh tanda bahaya dihareup aya bahaya lain dikebut kebut teh lawon beureum teh urut ieu teh urut lap meureun ngagebrikeun cai maksudna mah ai masinis jocekit direm eta kereta api. Allah kumaha. Nolol tina jendela. Aya naon ieu Cemang? Eta tukang bandrek ngajawabna, "Ah, kajeng ieu we sampe dua deui, kulub jauh we opat." Setan, setan. Masinis amek. Gajleng eta mah. Wah, turun. Heeh, mau paneungeuh berengpong tukang bandrek lompat. Wah, diudag-udag eta mah. Barang udang-udang tukang bandrek kereta api maju da beureun teu ka rem. Balik ka itu malik deui mimitina mah udang-udang tukang bandrek ayeuna udang-udang kereta api nepi ka Surabaya paeh we. Pondok Umur tapi ka pondok umurna dari masinis. Heeh. Loba dongeng-dongeng nu karari teu model mah. Ayo nama orai-orai ke diaralaan ini kan? Diaralaan padahal itu kudu hese ngalah orai mah mawa kerupuk ke dua belek di kamana ke? Pangi wajeng liang na tundaan na kerupuk teh gitu siapa aja put ke lulus ta hah? Orai na lain orai na aik na tundahar ya kan? Thank you.
Thank you.
Thank you.
Barirurat. Ngabang berangkeun hate dek teh euy. Naon ke ngabang berangkeun hate akang? Bapak dewe kapuragaan. Kapuragaan naon panyawa? Heeh. Tudah mangpun bapak parantos sasasi setengah. Naon panyawatna ya akang? Hayang mimiti nama hareng ateu juru soca. Oh,
Dina sejuru socana teh kawas turuwisan mimiti nama. Mimiti nama. Ayuna teh geus sagede duegan. Eh. Geus ngimbangan kepala. Orang moal tumor mah kitu. Heuh nya teh meureun anu disebut tumor teh. Ya. Tumor anas. Tumor ganas eta teh. Aing mah mun tu. Koceak, koceak weh. Heuh jatang tos akang atuh. 10 dinten ieu parantos teh lebet naon-naon cai oge diburakeun deui. Ayeuna teh. Heeh. Boa-boa nya. Teu bisa mapah eta teh pun bapa teh. Oh nyatang tos aya socak ka. Ma jerit-jerit teh cing cenah jang. Kumaha sareng? Geus dipopokan mah ku naon-naon ku dewek teh. Oh, tah popokan ku surawung sugan kan. Dipopokan ku daun paria. Walah, supados tiis. Supaya tiis malah meureun eta manu jahil ka aing. Kumaha kan? Cing cenah bapa mana teh popokan ku timuning. Dilaksanakeun ku dewek teh. Aitan, lain. Wah, kalah buruk. Ada kok kotor itu tempat kan? Oh nyata gitu. Cing perlukan karbit. Ting berenan kusi gareng bahasa kamari bahasa dina muludan. Kumaha kusi gareng kan? Dah si gareng mah percayaan gini gini. Oh ada mana yang nama benar? Pusaka pusaka keris bahula teh di manian. Di manian cak celakin. Di kosok di kecelakin kena si socak bapak. Dah. Artinya ada penyakit murid cuma. Keris kotor, komo baheula na meureunan ngaran-ngaran keris keur maehan batur. Oh, diracun heula ayeuna dicak-celakeun kana panon. Weh, untung teu lolong ge. Nah, eta loba mitos kitu teh jelema. Baheula kitu sok teh ayeuna mah geus jaman kamajuan. Jaman canggih. Ha? Jaman kamajuan atuh ayeuna. Kudu kitu. Dokter weh. Nya. Nya bener kan? Modern. Ada pikiran oge meureun kudu modern urang teh hirup teh kudu adaptasi jeung apresiasi. Atuh buku kudu ningkat. Informasi geus loba ayeuna mah boh media cetak. Elektronik boh media cetak. Geus nyebar. Ya ku teu meunang beja. Bener. Nya. Asal urangna weuleukeun, urang mah. Ieu loba animisme dina jaman modern yeuh. Oh nya tak kitu. Heeh. Mandang ka diri batur teh cing sarua mandang ka diri sorangan. Heeh, ada bener. Nah, eta teh merkosa karya sorangan teh kitu teh. Bener. Ulah wae kanyalahkeun batur. Ora batur gini kan. Ihdina sirata mustaqim. Naon teh teh Kang? Eta teh unggal salat diomongkeun dina Fatihah. Kumaha? Hartina teh muga Gusti nuduhkeun kana jalan anu lempeng nu matak di mana siling silaka teh ulah nyalahkeun ka pangeran. Da pangeran mah mere beja teh lalempeng anu mengko teh sia. Paingan ka pacilaka atuh. Hayu ku pangeran geus disadiakeun jalan anu lempeng geus sia mah rengkol wae nya puguh ti kebrus. Ditulisan dina tonggong truk utamakan selamat dina tonggong truk nyelap teh mah ai supirna balanga mah anger teh kusruk anger cilaka eta utamakan selamat memilu nongeng nih dai Allah mah maha dina sagala na maha adil kabeh oge diridkian nu iman nu teu iman oge bener contohna urang boga balong. Makan. Kur weh eta para belauk teh dikabalongkeun. Ta anu dibalong teh urang teh maksud teh pan marablauk emas. Mujair milungakan. Impun. Impun milungakan. Kaburui-burui kakeyep-keyep milungakan. Heeh. Bener. Oray kadut oge milungakan. Ngilu. Malah nu diparaban ku urang teh ta oray kadut teh ngahakan deui ta kanu diparaban ku urang. Kabeh milungakan tapi di mana dibedahkeun engke heh kumaha dipisahkeun pan kun boga na tah ieu mah meureun lauk emas simpen aja di ditu dina heran cayana ieu lauk emas alihkeun ka dieu tah ieu mah mujair tah ieu mah oray kadut di podaran teh mah atawa ieu mah keuyeup tah ieu mah keuyeup. Nah, dikitu sia. Sok. Akhir tina pagawean teh. Bener kan? Ya. Ai rajaki mah ngilu dahar teh. Ngilu di dunia mah dahar kabeh oge. Baro-baro kitu sasatu. Nu mata kumaha atuh sangkan ulah urang ulah dijejek mungkin di akhir. Ulah dipekprek mungkin di akhir. Heh?
Pek, di ayeuna kocorkeun deui tah rejeki, lamun urang meunang rejeki, sok jakatan 2,5% Saat sana dibikin ka anak jeung pamajikan ku urang ku pamingpinna ku lalaki nyaeta bagikeun heula jakatan. Bersihan heula. Kakara bikin ka anak jeung pamajikan hartina etap anak jeung pamajikan teh teu diracun. Disalametkeun. Itulah lalaki nu bijaksana. Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i. Ari paming ai lalaki teh pamingpin ti eta awewe. Tuh, nu matak panggede-gedena ibadah teh maraban anak jeung pamajikan ku rejeki anu halal. Anu halal bener kan. Sanggeusna ka pamajikan kocorkeun eta rejeki teh ka dulur anu teu mampu. Ka dulur eta tetangga. Sanggeusna ka dulur tuluy tetangga. Sanggeus tetangga tuluy kanulian disebutna sedekah jariah. Ka masjid mah. Nya. Anu bara maen mah. Mun mana moal rugi geus sok. Salamet teh nu aya. Sabab urang barang bere teh teu beda ti urang maledogeun bal kana temok. Bledug bledag deui ka urang. Jadi syakur pagawean urang boh hade boh gorengna bakal balik deui ka urang. Contohna makan. Urang keur cicing di sisi jalan. Cing. Aya jelema anu ngaliwat. Cek urang teh ka mana goblok? Kumaha teh malna teh? Lain di tema tak goblok anu dikaluarkeun ku urang teh balik deui ka urang. Eta nu ngaliwat teh malik ka urang nyamperkeun jeuk we. Kana beungeut urang tak goblok nu tadi teh balik deui teh kana suka ngirung. Teu jaga-jaga teuy. Si orang kumaha amal perbuatan. Cek pangeran oge sanajan sagede siki sasawit bakal karasa deui bakal kasamper deui. Hah? Bener. Nu mata kumaha atuh carana qad aflaha man zakaha bagja pisan keur manusa anu geus bisa ngabersihkeun hatena. Ulah aya eta kan. Ditemal deui ku hadis. Khairunas anfa'u minanas. Pang hade-hadena jelema anu mawa manfaat deui ka jelema. Duh eta panganuliskeun teu teh Kang Wani. Pek pikir. Di dunya mah saling wasiatan. Mapatahan sabab ciri nak manusia cek Allah pangandikan Allah ciri nak manusia teh anu kersa dipapatahan jeng kersa mapatahan tak eta ciri nak manusia tak lamun teu kitu rametuk bayangkan ku sia darajat manusia bisa jajarkan jeng rametuk ku Allah bongan saha bongan urang kene bongan bangkong kacahi teu dimandikeun. Bongan hirup para rohong pas ini teu dijadikeun. Nya. Bener ge. Bangkong di kokorong kujang kacai ngajingjing cameuti bongan hirup loba ngabokong ti tukang kana janji teu bisa nepati. Tuh, dengekeun. Papatah kolot. Karasa bener aya nama ceuk. Da sabenerna mah euy unga-unga suku oge boga bahasa anu karasa ku dirina. Boga ciri nu mandiri. Boga ciri nu mandiri boga budayana. Masing-masing. Nya. Bener. Pasea sote jelema kulantaran beda basa. Oh beda basa nya Kang. Contohna ieu mah di urang teh aya basa Sunda jeung basa Indonesia. Indonesia. Basa daerah. Ari uyah bahasa naon teh? Bahasa Sunda. Bahasa Sunda ai garam. Bahasa Indonesia. Tah di lemur aya nu teu apa hiji awewe teu apa kana bahasa Indonesia. Da kurang gaul teh TV radio ge teu boga. Kurang batok. Masak tanitah ka anakna. Cing. Ai anakna pinter bahasa Indonesia da digawena di Jakarta. Aduh, di toko beusi. Ma, ma. Ini pasakan pake garam. Ulah ujang besi bapa sia teu beukeun mending pake uyah. Padahal eta kene para. Padahal garam jeung uyah teh eta kene eta kene. Eta di lingkungan keluarga. Di lingkungan keluarga apa aya kene nu beulenggu. Hitungan keluarga geus pekiak-kiak. Berapa yang kurang cokot bahasa urang jeung bahasa itu tapi urang cokot barangna da barangna mah sarua. Eta kene. Kumaha? Malik Yaumidin. Maksudna? Cing sok hartikeun. Malik Yaumidin.
Nungaratuan di poe A akhir. Atau nungarajaan di poe A akhir. Maliki Yaumidin teh teh hartina teh kitu. Di urang-urang Sunda boga karuhun baheula nepi ka jadi kayakinan dina dirina nya eta Prabu Siliwangi. Prabu Siliwangi. Ai Prabu kasaha? Karaja. Karaja. Hah? Karaja Prabu mah. Da Siliwangi mah eta mah pagawean, sili sengitan, sili pajungkeun teh saha ngaranna mah? Gelar. Gelar. Jadi ai Prabu kasaha? Karaja. Karaja. Aina Malik Yaumidin nu ngarajaan di poe akhir. Hah? Aye memeh Malik Yaumidin naon? Iya, kana bodoh. Ah, teu bisa, lain. Memeh Malik Yaumidin mah Ar-Rahmani Rahim. Ar-Rahmani Rahim Malik Yaumidin. Aye Ar-Rahmani Rahim naon hartina? Cek akang. Welas jeung asih. Welas jeung asih. Aye moto Siliwangi naon? Welas asih. Sili asah, sili asuh, sili asli. Gini eta barangna mah anger eta. Bahasana unggu anak. Bahasana nu beda teh. Beda sebutan. Dina bahasa geuningan beda teh. Kaul si anak. Peh jelema anu sili asah, sili asuh, sili asih dawuh Rasul nalika bade maot, seh para sahabat lamun hayang pangih jeung kami. Di mana aya jelema anu geus nyaahan ka fakir miskin tah kami aya di dinya. Oh, maksana. Kumaha ceuk Prabu Siliwangi? Lamun hayang pangih jeung aing. Ya. Di mana jelema geus sili asah, sili asuh, sili asih tang aing aya di dinya. Ari ieu gerebeg teh kasurupan ku Prabu Siliwangi hayang nog jurig teh mah. Tah surupkeun eta welas jeung asih teh ta eta kasurupan ku Prabu Siliwangi. Nyaahan deudeuhan ta eta kasurupan ku Prabu Siliwangi. Sing ancik dina diri. Sarua jeung patihah tadi lamun nyokot barangna. Oh bener. Brai panon poe ti beulah wetan ceuk urang Sunda teh mah. Ceuk urang Arabna teuing. Ceuk urang Sunda. Ieu batu dialungkeun kana cai kecemplung. Ceuk urang Sunda kecemplung sote. Ai ceuk urang Inggris. Barangna mah eta keneh euy. Kunaon make pasea? Sabab ieu dunya sakilobana anu pinuh ku bangsa, anu pinuh ku manusia, anu beda-beda bangsa, aya nu saruana. Oh, eta. Naon? Rasa. Pek tanyakeun ka urang Inggris aya rasa uyah kumaha? Asin. Pasti asin, pasti. Pasti. Ayo urang Irian. Ieu mah urang Afrika anu panggoreng patutna. Ya asin bareng. Asin sarua. Asin sarua. Ayo gula. Amis. Tuh. Oh, rasana. Nu matak along ngayakeun manusia di alam dunya aya nu rekep deng-deng papak sarua. Sajajar pajajaran disebutna. Oh, eta rasa teh. Sarua. Cokot masarua nawe atuh. Kamehan perbedaan. Ula perbedaan ya kan? Bener. Ula dina soal perbedaanana. Persamaanana. Ieu mah pasea grepek antara nu peget jeung nu mancung. Padahal eta keneh sasebutanana mah. Padahal eta keneh malah ceuk anekdotna ieu mah ceuk anekdotna. Hah? Naon ceuk anekdot? Cenah waktu nyieun urang Afrika mah cenah pangeran teh harita teh keur ngalewas heula jadi we tutung. Aya anu baruleh. Harita teh teu percaya cenah dijahit we, baru kana geus asak. Tak anu geus asak mah urang Sunda. Hideung hideung teuing teu. Sawo mateng sebetulnya. Tuh. Jadi pegek teuing teu mancung teuing teu. Tanu matak lamun aya urang Sunda anu pegek teuing ta eta teh tong diaku. Tong diaku urang Sunda. Aduh ampun. Bagi ulah. Mangemangan. Ah, tahajud. Nya. Bener Kang. Hayang bejakeun ka padana. Aduh ampun. Tah kitu euy.
Jadi atuh kumaha sok bersihkeun hate. Hate bersih. Bersihan hate urang bersihan baju. Kitu tanya. Bener Kang, kudu bersih. Dewek mah kitu sok teh ngabejaan eh ka si lain. Ngelingan. Ngelingan. Jadi urang teh balik lalajo teh ulah nepi ka polos ngan Sri Wungku tapi kudu nambahan ilmu. Sakur perkara nu datang kana diri urang boh nu kadenge boh nu katingali lamun teu jadi ilmu rugi. Rugi. Aja bawaan balik sekolah kemana. Tuh. Tak iya dongeng iya teh mudah-mudahan wae cing jadi bahan peledak. Bahan bahan pikiran. Yeay. Bahan pikiran. Pikiran. Neun. Pikeun pikeun kasalametan urang tilunya. Ayeuna kulantaran dina agama we ku beda-bedana geura sok sanajan bari saagama beda-beda aliran. Beda aliran. Heeh. Ngan anu leuwih bahaya pisan aya aliran anu teu satuju kana maksud tujuan pamarentah jeung rek ngabrontak. Jumata kadulur-dulur nu di kampung bisi aya jelema anu datangna make pakaian-pakaian jiga religius jiga ye kade jiga jiga heueuh manehna teh orang-orang religius mung wawuh tah jeung tatangga asupna ka kampung teh susulumputan cing dicuriga ku urang kudu aya curiga kudu bisi ieu mah bisi kajadian cara nu geus-geus bisi jadi mamala ka urang-urang kene. Jadi wajib lapor tamu teh wajib lapor teh didinya. 1 kali 24 jam. 24 jam teh wajib lapor. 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 Lapor, ge. Kudu diketahui. Bae dicarekan pege kunu mancung mah. Bener Kang, waspada. Ya sabenerna mah lamun boga salaki ka si eta musibah. Awak nah, disebut musibah? Musibah eh. Lah jelema mah urang atuh. Tapi nu mata lamun aya awewe anu nuturkeun ka jelema anu mode kitu wah eta mah kapeureungpeunan. Sarua jeung boga salaki ka jari kene. Heeh. Meureun eta mah rek ngawayahnakeun maneh keuneh cenah meureun hitung-hitung boga salaki ka nyiru. Kan sok nyeri abdi menukaran itu sakaranus milik sok nyeri abdi nukaran itu sakaranus milik tak itu euy sae ah anu penting mah urang saling doakeun nya amin amin kitu teh euy sae pasir nasib ibu nenahnya naon. Eh, siapa? Khawatir nasib ibu nenah. Oh, khawatir ku pemajikan dewek ku ngapoy nganu kur ngejo maraban semah anu pegek. Alah, ka seniman seniwati nu aya di dieu sok cenah tingkatkeun ah kreativitas urang teh. Kreativitasna kan. Iya. Dina seni urang kudu bersatu bebarengan hayu saling pajukeun. Nya payakeun kelengeun teh pan urang teh. Kumaha carana saling pajukeun ka model dewek ayeuna? Maha Kang, dewek mah emung narima murah ngadalang. Naha ari Akang? Heuh aya nu laleutik teh kumaha payuna sok lamun dewek disaruakeun. Kira kabagianana Kang nya. Abeh kabagian sarerea. Ameh rata nasibnya. Keun bae aing mah sa bulan 5 panggung oge. Asa anu 100 jutaan. Bener. Itu 4 jutaan pek. Duit gede. Pek nu 2 juta setengah mah ka Pak Asep Teruna. Alah ampun. Sugan balik ka wayang TBC. Lain ngawayang maneh mah sorangan ya 2 juta setengah teh. Heeh, nge MC an. Heeh, kitu. Atina naon eh hirup mah? Mawe. Heeh. Rupa-rupa cara hirup. Mudah-mudahan kapayun di sini tiasa tepang gendai urang sarareanya. Amin, Kang. Amin. Alah. Di sini ieu sing pajeng deuleuh. Hei. Mani karareueun sora naon? Naon? Soalnya di nu kieu aya sora doser. Di VCD naon? Bot. Oh, ta. Bot aya VCD rapli. Ini sora kayu putih. Bot. Bot toke, Bro.
Bot. Wah, omak meureun. Angin gede ye. Ulah kaget, bot. Salah tutup tarasan. Si bot. Woi. Nyawa teh belentuk kitu. Heh, inget teh. Apa bisa dedengean? Si bot. Atawa manuk beo. Ompak sih ditembalas. Si bot. Heh, heh, heh. Gimana, heh? Syahsyiring. Aduh. Saha ya, kitu almarhum teh. Sada Kang Osin. Kang Osin ge ngaru penting ieu mah urang ahli mumpulang we. Sebut. Syah. Gimana hay? Sasilaing. Sasiling. Tong heureuyan dewek euy. Dewek keur bingung. Wah, di leuweung ge mah bawa-bawa deuh. Heeh, kadekana. Mun kawani. Kurgiu tanya datang alien. Alien tu naon jo alien. Makhluk luar angkasa alien deh. Oh, turun ke dunia berarti kan? Apa sih luar angkasa? Luar mana angkasa tu belah mana kadipaten? Bedi tu. Tiba ya tengulon. Oh alien deh. Kata te luar angkasa teh. Kedatangan alien mah aneh. Naon aya pikasih rieun euy? Naon? Aya anu boga panyakit boson. Boson teh naon aya? Boson teh hitut wae unggal ngalengkah unggal hitut. Oh. Awewe gadis. Munggal jeung batur daerah meureun hitut wae. Da unggal ngalengkah teh. Nyik. Nih, kita kayaknya bujur nanti. Tuh yang disadar. Tilu, tete anjing, sekali nutur ke. Baru ke narek maraban. Baru ke jamar roti. Kabeneran hanya tak itu murah asih pangeran. Ya, kan? Kabeneran ya, ayah bujang deh. Sarua siapa penyakit. Oh, boson. Boson. Ayah lelaki mapan tarik itu nanti. Dut. Dut, dut. Eh cek bapak-bapak na teh cenah urang kawinkeun euy, budak teh cenah euy. Urang bebesanan yeuh ah. Buah sapanyakit. Da sarua sapanyakit cenah abeh teh eraeun. Hayo atuh cenah kabeneran budakna teh daraekeun. Daraekeun pasti. Heeh. Jeung geus jodoh mending. Kawinkeun ya budak teh. Aye kolot baheula geuning nya aye geus dikawinkeun ti burangna teh, ti puting teh sok diintip. Bisi budak ku bapakna teh. Sabab isuk-isuk rek hajat deui disebut teh numas. Numas. Numas teh beunang ka gadisanana hartina teh geus bageur. Diintip ku bapana teh kieu. Aye kamar pareneng di kahalangan ku bilik kungku. Baheula mah pareneng. Eh, didedengekeun anak teh. Bisi budak teh hade. Ari panganten da puguh pasapanyakit. Aye biasana mah unggal peuting teh ngit. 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 Tayana mah aye sarakina mah aya nu nemalan ngidut ngik ngidut ngidut dut ngidut ngidut dut ngidut da bapana ngintip kieu we dut dut ngidut ngidut dut ngidut ngidut dut ngidut dut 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 nah hanya beula aya cenah ngikna eueuh aya barang aya di bemeuh melang urang ka anakna sieun dipaehan. Toong, mereka itu dekat ke Panto. Eh, Panto nanti kebeneran deh. Ku, lain ku Panto. Ku balik go urut. Urut tu, urut tu bangunan dua lain. Dibukakan, saya kata, oh, palingan dut wungkul. Dah kira dipake, ini sinya itu. Boleh kat tutup liangnya. Nggak cocokan dia kan. Alah. Aye budak awewe na mun katempo bapana nohong. Aa. Kuah jeung teh lalakina ruas meureun. Meureun eta hitu teh meureun asa kabukakeun lawangna. Yo tuwi wi wi. Wah, eta mah salamur da ratang marupana sirine. Cocok teh meureun asa kabukakeun. Saya RW terpara raih kan. Isuk-isuk teh beurit aya genep gempar. Virus.
virus itu. Alah, ampun. Karunya mau balik di Arab. Nah, apa karunya? Karunya balik di Arab ya kan? Ayo di Arab, nanti digawe nanti 2 tahun. Oh, jadi supir. Lelaki, ima, jadi TKI. TKI. Oh, mau usahakan pemajikan, mau digawe di Arab jadi supir. Supir ngakutan ontak. Oh, balik ke lemur. Wah, oh, itu mau pemajikan anak sono, urun. Nyanya atuh. Boga duit ongko. Do, duit gede ongko. Kadenge ngeun ku bangsat. Eta bangsat sok kadenge wae. Saha kira-kira nang geus? Si anu balik ti Arab pasti mawa duit gede. Can mas. Sabot keur kacarai nu boga imah. Eta bangsat suluh supe abus. Langsung ka kamar ngebedo-bedo lomari. Bangsat ni ah. Keur ngebedo-bedo lomari kitu nu boga imah datang balik ti cai duaan. Heeh. Oh. Cinggal lutra, eta bangsa terwasun. Kemana ya, ini lompat yo? Kebeneran nih, para nate molongo, terekel ke para cici ngeri para maksud mereka ngadaguan hees dan boga imah. Boga imah, oh. Ayo boga imah lain hees nasono balik ti Arab. Oh, eta bagus dalahar. Jam salapan joger, cerita negatrik. Era caturnya kan. Oh, cangkang jajamu babalata obat kuat. Aduh, eta bangsa tiluhur kieu. Ulu itu si goblok. Sugan aing dek hees. Dulu itu bujur na nepi ka tapak bisul wungkul. Eta sono ngurin ke pemajikan nepi ke jam 12 peting tete urun-urun gerdewe nepi ke tilurit 2 tahun atau gitu jam 2, jam tilu, jam 4 masih kene eta bangsat geus kesel we tiluhur bu eta si goblok kira harek hees na ite celengkung adan tilebak kadenge Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lain sholat mereka teh ngedekul kene we. Yah, da isuk ge adan deui. Isuk ge aya kene adan. Caritana geus ge goprak teu nalangkara kecape meureun. Eta salakina ngusapan pamajikanana, mama. Amuing. Sayangku my honey. Darling. Tepangih 2 tahun teu nepi ka ulenan kieu. Eta bangsat ambek ti luhur. Kumaha Kang? Bari kabur diteumrag eta mah kaso-kaso jeung genteng. Bari kabur bari ngomong kieu. Da budu meh tadina ngadenge, Nyai bojo Akang nepi ka ulenan kieu. Ambek eta bangsat ti luhur. Bari numrag kaso-kaso. Sakalian kalapaan anjing. Goblang, goblang bertah kecuah. Lompat mapai galeng. Ayo guys jauh tanya robok doi make cengek aye tidak kesal ketika kenapa kesal nggak kayak gitu aduh ampun ayam sedih pakai ayo rupa-rupa dongeng aralus ayah deh ayo nu balik ke Sumatera Sumatera. Lu balik di Sumatera, rek balik ke Jawa Barat, apa numpak kapal peri? Nyanya kan peri. Di Bangkahuni, gini ke Merak. Ke Merak. Numpak kapal. Nyebrang. Nyebrang, balik, mana kali ke Jawa Barat? Ada, rek balik. Air di tengah laut, kalau luar temuatan teh maksudnya merenan hayang nempo pemandangan laut. Dina dek. Ngajajar, dina dek teh. Eta mah keur kitu jojerit teh awewe satengah tuwuh. Alah kumaha? Tulung. Bapa. Si horeng kantongna murag ka laut. Ka laut. Itu kantong kuring mangkaning duit 10 juta. Pek cenah cokot duitna mah 5 juta mah keur nah jeung kuring 5 juta ewang. Eta surat-surat penting. Saha nu rek nulungan kalah mararong jelema teh. Heuh, sarua we jeung modaran maneh da ka laut. Ya heuh. Heuh, nu wani. Wah, gegejeret eta awewe. No, datang mah oi aki-aki. Kumakan. Joko ajeleng teh ka laut. Gejebur. Kecepok. Kabeneran eta kantong teh karawel.
Kubata teh. Pago eta nu boga kapal teh ngalungkeun tambang gleng. Beunang eta mangga teh ku si Aki teh. Allah alhamdulillah. Dibedol ka luhur teh salamet. Gor we surak. Muji barunya. Eta si Aki munang pamuji atoh. Allah. Pan urang mah lamun dipuji teh atoh. Ya atoh. Si Aki mah amek. Amak amak kumari akang nyokot kantong tina kantong nyokot bedog dilagar ge bedog wah dikaluhurkeun hidup Aki hidup cek batur teh hebat Aki aca aki-aki lain atoh kalau baeud bari bedog dikieu batur teh mentong hidup hidup sia goblok sok ngomong sia saha nu nyuntrungkeun aing tadi si horeng lain wani aya nu nyuntrungkeun sawak kureun. Lain eta luas nu nyuntrungkeun ampun eta sia.